diminta kalian di nahyasa orang saleh dan biasa diungkap pada ini majlis akhirnya di naraga jumpanan karena salah sejauh segala tuan orang saleh nyata di naraga dalam bulan ini mudah-mudahan wasil asal wasil orang saleh dan kurim kapana di majlis akhirnya singkat gen wasilah sarwasil kau terbuka na hidayah sarang taufik ya Allah subhanahu wa ta'ala oke yang kainna ya Allah sarang firah ya Allah subhanahu wa ta'ala dekakan tun rahmat mi wassalam ya Allah salamina ucapkan kadudunan alam ya nikahbi bana wa nabiyana Muhammad ya sallallahu alaihi wasallam kekakatun, kekeluargina, kesahabatna, katabir, sarakai, bapak tabir, tiawa, nikahin, tuk-tuki ke orang sadayana, anudangda, orang sadayana, jaga, diomilahin, singkengin, siapa kulumah, kekakjab Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Wargi jamaah sadayana, tukangnya sadayana, maka orang lagi terbaik, karena usah Al-Quran, oke, Al-Quran, Salawat, dan Inggris Ma'at. Aduh, iya Allah, saya sakit, dan Inggris Ma'at, atas namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Thank you.
Di ahli iman,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadan syahrun mubarakun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, wa huwa asyraful qawilin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-'azim. Allahu wa rasuluhu a'lamu bi-muradihim. Wa qala Nabi sallallahu 'alaihi wasallam, man shoma Ramadan imanan wa hisaban, ghufrallahu ma taqaddama min dzambihi. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikata al-muqarrabin. Allahumma a'lina min ilmin wa zayyina bil ihsan wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma ja'alna min al-ulama'i al-amilin wal fuqaha'i min al-mukhlasin wa imamil muttaqin wa afhamna min kutubi ajmain. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'budu illallah la ilaha illallah la matluba illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkalna 'ala Allah, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Hadiratul kiram, pamirsa sesepuh ing tempat, kami pamirsa sesepuh ing pangaosan anu pribadi sedaya hormat. Anu mudah-mudahan salamina ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakan. Para kesepuhan anu alhamdulillah dina dengan ayana tiasa hadir yung kempel sasarungan di makom anu ku pribadi sedaya hormat. Sami mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Puji kali syukur semoga orang sekalian kaazat Allah anu maha kufur anu mana alhamdulillah dinasa kumain orang sadaya tentiasa hukum kepala dina haflah mubarakah ini, yakni dina raraga ngalaksanakeun sapamina kewajiban orang sadaya buktosna ngalaksanakeun talabul ilmi anu dina dengeta ilmu masuk katelah yang disebut kuliah suci. Salawat wa salam biasa diminatkan kepada kedudukan orang sadayana ahli habibana wa nabiyana al-karim kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tila ka para zuriyah-zuriyahna ka para kulawargina ka para sahabatna ka para tabi'in wa ikhwan tabi'in tuduhi ka orang sadayana selaku umatna anu turun-turun ka mantananna anu mudah-mudahan orang sadayana sing karena syafaat turunna di mantananna jaga dia berjasa. Amin ya Allah ya Rabb. Oke tila bados hatur kenuhun ka sadayana para bapak, para ibu, para hadirin sadayana anu alhamdulillah urang sadayana wa Allah subhanahu wa ta'ala
ditakdirkan tiasa ringkem pada dia tempat. Alhamdulillah para ibu para bapak tiasa nyimpankan salira masing-masing, tiasa maktoskan salira masing-masing, emot karena kewajiban dasar bayangan panggilan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan bayangan keikhlasan orang biasa mempatkan dua sampean, mempatkan dua panganan, ngarekakan dua sampean sehingga terhenti sanksi jaga di poe kiamat ke orang sadayana anu ngeningkan karena sama benar kening rahmat katut magfirah di Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu miwa para bapak ibu pribadus dihormat. Alhamdulillah pribadus bersyukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Wainya nama saya nama saya sesebut di tempat nama kesempatan kesempatan ke pribadus. Alhamdulillah tempat di nakaping wainya. Mudah-mudahan wainya nama saya nama pribadus nasgul besok Allah wairan kasirom. Mudah-mudahan si jantan kasayang kabawa tenanana Wallah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kabawa tenanana sehidup panggilan panggilan yang yuswa kalayan mudah-mudahan ilmu nasimah kumpulang-kumpulang barokah mudah-mudahan para putrana mereka si jantan abdi-abdi Allah anas soleh sinaran solehat kalayan mudah-mudahan dilimpahan rezeki yang seutuh barokah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke baiklah, ibu-ibu, para bapak hadirin semusat hadir lagi sama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala singgakum barokahum rizki, rumah tangi, mawardi, para putra putu. Mudah-mudahan singgakum barokah ilmu urku orang sana yang dituntun sasil dan sawinyelen sinjan tenil ma'anu manfaat maslahat dunia miwa akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu miwa para bapak ibu pribadi studi hormat. Alhamdulillah syukur urang ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wayana urang salayana ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala masih dipaparin ka pancatenan yuswa tiasa ditepangkeun deui urang salayana sinaran sasi anu pinuku barokah. Sasi al-Aqdam tugasna sasi Ramadhan. Bingah tepang? Bingah te ibu? Ibu bingah te tepang sinaran sasi Ramadhan? Bingah pisan te? Naon bingah na? Bingah alhamdulillah ditepangkeun sinaran sasi Ramadhan sasi anu mulia urang janten tamuna Allah Subhanahu wa ta'ala yang tentang Allah Subhanahu wa ta'ala anu dihadirkan ku Allah Subhanahu wa ta'ala biasa nyalikan sasi anu mulia kutosna sasi Ramadhan anu dimana para ibu hadir sadaya kehadiran kurang dina sasi Ramadhan dihadirkan anak kurang dina sasi Ramadhan tapi kentang Allah ku Allah bisa diakut sadiak-sadiak yang wajar ke kurang sadaya. Mangga bisa diakun ayana kewajiban sahur sasi Ramadhan. Amana para ibu hadirin sadayana barokah fadilah ganjar agama anu kacida akun kanggo urang sadayana. Upami urang sadayana ditakdirkeun dongkap sadina sasi Ramadhan dipaparin yuswa disadiakeun ku Allah sadiakeun ibadah salat maghrib lajeng ba'da salat isya ayana tarawih. Disadiakeun sadia dibukakeun urang jadang wakos janani kanggo ngaraksanakeun sahur sabadana sahur dongkap wakos ngaraksanakeun suhu disadiakeun hidangan anu lezat kutosna aya na kuliah suhu nu mawi para ibu hadirin sadaya nami wafat alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah kurang Allah masih dipaparin ka percantanan yuswa ditakdirkeun biasa temang sinaran sasi Roma. Di mana orang para kesnafun bahwa dinasasi Ramadan ayah hiji kewajiban untuk orang sadaya yang ada di pejabat bungkus nak gaya lintang angin kajabi saum sasasi yaminam saum dinasasi Ramadan kalbatun rukun min arkanil Islam wa fardun min furdihi kalbatun hiji rukun dina jajaran-jajaran rukun Islam. Saur dan kalabat dengan rukun Islam itu sama aja. Ayah saur itu rukun Islam.
Di antawisna salun sasasi lamina salun dina sasi Ramadun kalbet dan hiji rukun min arkanil islami dina pirang-pirang rukun Islam anlima. Rasul ngadau kuniyal Islam diadat kenawan al-Islam agama Islam ala konsim dina lima fondasi. Islam diadat dina lima fondasi nomor kaya dina syahadah, kemerkaduan sholat, kemerkaduan zakat, keempat puasa, kemerkaduan muda. Namun ada harus masalah terus pada mafum sinar ma'lum nang imbrang wak sulat no disebabkan sahuku makna ayat 2 iji sahuku nubutkan dua nubutkan bapak saat kurang-kurang nubutkan bapak saat kurang-kurang waksa kurang-kurang no dinamian sahuku al-iksa kadar-kadar kurang-kadar kadar-kadar kadar-kadar kadar nahan. Saung menuntutkan bahasa rumah, saung menuntutkan luar al-imsak setiap kurang nahan karena naon rupi wae. Setiap kurang ngerti naon wae, maka jelubat begitu dinamian saung. Nah ini ayah rumah mana, saung menuntutkan hukum saung. Ayah mana saung menuntutkan hukum saung. Mana di antawisna saung menuntutkan hukum saung. Di antawisna al-imsaku kadar-kadar ger anil ko'amin dinam luar wa syarobik sinarum dinam ger wa lejiman iksinarum dinam jiman setiap ngeret, setiap nahan, setiap keker dinam hal dinam tuan, dinam ngeret, dinam jiman iksinar di antawisna tahdi itu dibilihmu di sebatin sahur kata sahur menurutkan hukum syarat. Ayah ini para ibu hadirin sadayana, sawung di antawisna kubat aku kubayi dan menikahkan. Kulungum sikir, setiap kurang ngeran, setiap kurang ngeran, setiap jalmi anu ngeran, setiap jalmi anu nahan, anu amin dina luar, aku kalamin atanami dina nyarimas, aku saririn atanami dina angkat dina mafak, fahuwa soko imu. Ayah ini sabar postati, sahur lumut genu kotayanya. Sahur aku kubayida, hari nyuji ngaranin sahur, setiap jam di anu ngerep tina tuang. Nahan tina tuang, nahan tina ngelebe, nahan tina nyariun, nahan tina angkat-angkatan, fahuwa soko imu. Sahur lumut genu hukum syarah asal tadi, setiap kurang nahan, sabar postati kurang ayah negar tina hoyong dua, negar tina hoyong ngalet isya, negar tina jimat isya, kita saur nungguin hukum syaraf. Nah, tos. Lain para ibu hadir di sana ini. Nau marmina orang disyariatkan, Allah subhanahu wa ta'ala benar melaksanakan syaraf. Sabu maha dinatang ini nampak pabibah di lantinan. Jalan-jalan yang mengaliman, para kos di para dugun ke arah rajin, kukos nak melaksanakan saum, sasasi laminan dinasasi Ramadan. Bahkan sampai sekurang pukul umat Nabi Muhammad, umat sebelum umat Nabi Muhammad lagi, para kos ayah nak melaksanakan saum. Namun marginan disariakan, dina tunggung ayah tadi dihudinakan, di antawisna Allah mengadaukan tadi, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu untuk ayat. Target kurang sadayana ngalaksanakeun saum. Di syariat genada saum kamu nafung supaya senang lama lakum tatap supaya setelah cinta ikuram sadayana jalmi jalmi anu kene detail tetapi jalmi jalmi anu taklah kados nomor kaiji nomor kaiji ayat yang di syariat genada saum mudah-mudahan kurang berhak target kurang sadayana mudah-mudahan percinta tina saya orang masing-masing lewat ayana orang melaksanakan saum sehingga terbentuk jiwa orang
orang sadayana sebagai jiwa anu tetapi jalmi anu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal amin ya rabbal. Hartos hiji. Nomor kaduanya para ibu hadirin sadayana. Target urang sadayana mudah-mudahan kuayana urang tiasa saung. Di mana dina saung eta siang urang ngaraoskeun dahaga. Siang urang ngaraoskeun lapar, teuing kuayana emut bahwa ieu panggilan ti Allah Subhanahu wa taala. Emut bahwa ieu ngarupikeun hiji kawajiban anu kedah urang sadayana dipindah. Sehingga urang manah dipinuhan ku kasabaran, dipinuhan ku kaikhlasan. Bahwa ieu bukan semata-mata keur urang sadayana hirup ayeuna unggul di alam dunya, tapi urang keur nyimpen keur bibekeun urang sadayana dongkap jeung ka akhirat paramanda. Mudah-mudahan saur urang sadayana sing ditampik ku Allah Subhanahu wa taala. Tarek yang marhamah saterasna dina ayat anu saterasna dina ayat anu 184 dituntungna ayat tuntung ayat yen urang dipiwarang saung diparentah ku saung araranjeun ari saung araranjeun eta khairul lakum eta langkung sae keur araranjeun yumutun ta'lam lamun ahajeun tarang target nomor kadua keur urang sadayana mudah-mudahan ku disareatkeunana diwajibkeunana saung ka urang sadayana nomor kadua mudah-mudahan urang terbentuk menjadi pribadi-pribadi anu ngaros dina agama, anu ngaros dina kehidupan, anu ngaros dina sagala rupi melalui lewat saung urang dipindah. Haros nyambung hajeung ieu. Sobi dina saung teh urang sadayana siap lapar. Dina saung urang sadayana siap urang haus, lesu, lungsek. Tah kalau saya nyetak kalau suara orang kita sadayana sehingga jantung ke orang sadayana hiji pengerti pengertian bahwa terjalmi anu kuyupna di bawah urang merenang merasakan lapar jeung haus teh sabes sakadar dina sasi Ramadan lumpur nanging para ibu hadirin sadayana meureun bahwa tiap dinten ngaraos deun ayana haus deun lapar saperos deun kurang ayana. Timbul pengertian dina ilmu kurang sadayana ngagaduhan ilmu kurang sadayana ku ayana lewat saung ku urang ditidaman. Teras deui nomor katiluna para ibu hadirin sadayana. Di antawisna ayat dina masih keneh ayat-ayat tentang saur dina surat Al-Baqarah dikawin 185. Di antawisna para ibu hadirin sadayana didinya bahwa ayana saur urang terharap mudah-mudahan wala anakum kasyukur urang singkat mengejalnya anu tiasa syukur. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur ke bu biasa tepang salam Ramadan bersyukur ke biasa orang salam bersyukur ke alhamdulillah iji alhamdulillah ibu ya Allah abdi kamari dina sasi roja dina sasi Syaban ya Allah abdi teh dipaparinan panyawa abdi teh kesehatan demi alhamdulillah Ramadan ayah namanya wakab itu ayah api sehat biasa tepat sinar Ramadan biasa laksanakan ibadah sahur bersyukur terus nama kabar dari Allah alhamdulillah abdi masih memiliki paparin kapan santanan Yusua itu bikin karena sasi Ramadan tuh rencana abdi anu mulia anak mulia sumuna cake tahun kapan di masa abdi taraweh nasa sarungan sarung abdi ada harus nasa sarungan sarung abdi masya Allah nabarut Allah kita pangkos air pangkos kebiasaan mata masjid terus di puluh puluh rahayu rumah kawas tapi abdi alhamdulillah bersyukur biasa di tepang ke sinar sasa Ramadan kuayana rada bersyukur kurang sadayan dinantos momen Ramadan kurang sadayan mau dipungurikin
tinangko ditakdirkeun anak urang tiasa tepang sinar Ramadan, tinangko Ramadan ieu bakal dimanfaatkeun semaksimal mungkin ku urang sadayana disesuaikeun sinar kadar kamampuan urang sadayana. Padahal alhamdulillah tangtung getolan, tahayuna alhamdulillah ngareuyeun dikeureup, tadarus pas bae sinar saja pikeun ku urang sadayana teras dikeureuyeun, sodakona urang teu ngareuyeun alhamdulillah. Laras teh ngareuyeun teh tadarus. Tos sabarajos. Alhamdulillah. Tarawehna alhamdulillah geus acapol. Acan teh dua kopi, pinum kada bisa. Alhamdulillah masjid teh di mana-mana. Nanging para jemaah di sareng terkadang dengan tos 15 menit itu mah ngirangan. Ngalgaan. Alhamdulillah, pin bersyukur Allah Subhanahu wa taala di papan sehat, di papan jajar, biasa tepang sinar prosesi Ramadan. Yuk, ramah faedah momen Ramadan kurang sadaya di lampu kurang lampu meningkatkan ketakwaan keimanan ibadah kurang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur kurang sadaya di papan keimanan. Ngan kualitas syukur manusia dina bangkit ayeuna semakin menurun, bahkan kualitas manusana oge anu ngalaksanakeun syukur semakin menurun. Kualitas syukurna makin menurun, jalmina anu bersyukurna oge makin menurun. Namawi para ibu hadirin sadayana, dina surat Saba diangkatna dina ayat 35 wa qalilun min ibadi syakur. Kira-kiranya abdi-abdi kami anak laksanakeun syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Syukur lewat lisan, ucapan alhamdulillah, ucapan tahmid, ucapan tasbih tahlil sareng sajadah. Syukur melalui orang sadayana anggota diangkatkeun sampean kana tempat kuliah, kana tempat pamaosan, lisan diangkatkeun deres naoskeun Al-Qur'an, panangna sinang ngalaksanakeun sodako, sinang nuliskeun kana ilmu, alhamdulillah sebagai tanda syukur urang sadayana. Teras deui para ibu hadirin sadayana. Di antawisna ka nomor salajengna target orang sadayana mudah-mudahan hiji mudah-mudahan tercipta orang sadayana jantan jalmi anggota nomor kaduana mudah-mudahan orang sadayana tercipta lewat saum ayeuna ku ayeuna saum ayeuna mudah-mudahan urang singkat jalmi anggota pinung urang sadayana ku ilmu pinung urang sadayana ku pengertian bahkan mudah-mudahan ilmu tetapi kurang sesirin sabadirin sinjakan ilmu anu manfaat biasa diamalkan kurang sadaya. Teras nomor katiluna mudah-mudahan pengalaman saum dina sasi Ramadan ayeuna kurang sadaya sing kagolong genjang dan biasa bersyukur karena nikmati Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaopatna diantawisna para ibu hadirin sadaya diundingakeun dina Al-Qur'an dina ayat anusateras ayat 108 kadalapan dina hinap di 108 dinya Allah ngadawuhkeun wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qorib diantawisna wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qorib Allah dicakeun sareng urang sadaya. Sehingga para ibu hadirin sadayana, Allah baris ibadah karena doa orang sadayana ibadahan di mana Allah Nabi maka Allah Subhanahu wa taala baris dikabul segala rupi doa orang sadayana Allah Subhanahu wa taala. Komong di sasi Ramadan ayeuna doa saya amal dimakbul segala rupi amal baris ditampik Allah. Naon pada bulan amal soleh urang sadayana ganjaran bakal dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala di Ramadan ayeuna. Mawi kesempatan ka urang nya mantap mentul urang dihadirkeun ku Allah di sasi Ramadan mantap mentul Allah nya gitu ka urang sadayana sehingga urang ditakdirkeun biasa nyalikan di sasi Ramadan ayeuna.
mengubah kurang Allah ditampil dan biasa nyalikan di Ramadhan ayana yuk kurang manfaat di Ramadhan ayana kurang sadaya seorkenan maaf Allah subhanahu wa ta'ala munajat doa kurang sadaya dan kamu kasayan dunia orang kamu kasayan akhirat orang mudah-mudahan kurang sadaya ayat yang makhluk Allah sabab Allah janji Allah kudomong di astagif kami kurang mandangan doa orang saya mudah-mudahan ayat yang mengulang Allah janji baris diijabah doa orang saya teras saya marah ibu hadir bersama yang menemui valias lagi salahnya menemui orang bidang menemui malam nanti Allah subhanahu wa ta'ala wali minubi sinar menemui masjid Allah subhanahu wa ta'ala dasar malam Allah yang sulur mudah-mudahan orang jami-jami anak ibu itu, anu berjalan di jalan anu lembu, anu berjalan di jalan anu lurus, anu berjalan kurang sadaya dan di jalan anu benar, sesuai sinar aturan anjuran Allah berjalan sesuai sinar Al-Quran sinar Al. Ya, mudah-mudahan wasilahnya saum kurang sadaya, kurang sadaya singin kanan. Predikat anu tadi kagolongkeun jalmi anu takdir sing kagolongkeun jalmi anu biasa syukur sing kagolongkeun jalmi anu fitu pangertos sing kagolongkeun jalmi anu ngimpin anu fituru kene hidayah taufik sinar hidayah di Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin namun sarayana para ibu kiwa para bapak anu pribadas dunia ayana cek ibu namo tina palihan hikmah ngalaksanakeun saum mudah-mudahan kapetik hasilna kala buahna urang sadayana karos urang sadayana hasil hikmah tina palihan saum mana yang kabisna hiji hikmah tina palihan saum tayub di dunia watak yang jantan ku ayahnya saluh, mudah-mudahan iman urang kembali segar. Lampu urang sadayana semangat, dina ngalaksanakeun ibadah. Iman urang lampu kiat, iman urang sadayana lampu lampu ningkat ka Allah Subhanahu wa ta'ala lewat saluh ayahnya. Nah, kalau nganyar-nganyar iman, antar kadang iman teh, kadang iman manusia, kadang iman manusia, kadang iman manusia dengan bingung tahap ayat berlewat saum mudah-mudahan iman kurang sana yang Allah meningkat ke Allah subhanahu wa ta'ala kata wahai kurang sana yang Allah meningkat bagi para ibu hadir di sana yang ina sama ina di uningan ina dimana saya posna iman kurang sana yang iman ayat dimana kurang sana yang tetap kata musam terkadang rambu, terkadang kiran, kama yang lufu sabar kos genana lafu, kata nabi sabar kos genana musaw, naon asaw, punya kata angian hidup, kan angian hidup, di istri kau, oke ini asli campur, tapi cek ibu tebet asap kucel, oh berarti itu di istri kau, yuk di istri kau, isababan, aduh ngaji limit, tinggal tunggu-tunggu, menyeram, gemeram, cahaya, tak mudah-mudahan lewat saum orang sadayana iman dina ilmu tak kurang lampu ningkat iman dina ilmu tak kurang sadayana lampu kiat lampu memancarkan cahaya kamu orang sadayana dina ilmu tak iman orang sadayana begitu tebal ka imanan ka Allah subhanahu wa ta'ala nomor tangganya para ibu hadirin sadayana iman dina palihan saum tahdid nafsu ya tapi senakamu namun teh biasa mengendalikan kepada nafsu orang sadaya ngeret biasa ngeret nafsu orang kan dinosaur teh orang pada biasa nahan nafsu nafsu koyong tua nafsu koyong ngalut nafsu koyong sokala rupi tempona orang pada buka nafsu koyong segala orang tidak nafsu koyong segala orang tua tapi orang ditahan sabab-sabab dan ayat tak urang masih kene ayat
kewajiban orang kedahnya tidak ayana sholat maghrib, ayana sholat isya, jeung aya ibadah orang di pedaman sabada sholat isya buktos natarawe. Anu mana para ibu hadirin sadayana, tarawe ngarupikeun hal istimewa anu teu aya dina sasi-sasi anu sare sajabi dina sasi Ramadan. Alhamdulillah, orang terpaksinan sosial modern ulah dibutuhin, kamu mudah-mudahan kamu ngomong-ngomong sama dinasasi musamis, di ayat tarawih luar biasa katakan, mungkin dinasasi sawah cemin baik, dinasasi tarawih, oke sudah baik, ini sawah, apa rakyat itu mau cemin baik, dinasasi tarawih, ini sudah kamu kandil, maka orang tepung di cemin tarawih itu acara katakan, buah-buah di sukin pada kolim buah-buah ini daripada orang kaya terus lumami alhamdulillah kami orang sehat nalika orang siap melaksanakan orang sahur nalika orang kerja itu orang melaksanakan orang ibadah Allah Subhanahu wa taala kecuali kami buaya betul hari Gusti Allah tidak makna ulah di api mama kian saumah me upami itu orang kesurang ini sedang ter, duh ibu bayah nawe, ibu pak mau pak wanganan, panjawan nak bisa kena, enggak mesti bilah ini dari ramahan makal. Di awal kene, di sasi rojam kene orang sana yang hari makal mau babat kena, firoja bawa syawal, wabalina ramadhan, khasul masih dengan lagi nak sasi. Kuyung di tempat kejadian sasi Ramadan, kuyung hasil segera rupi pamaksa dan kuyung dihampur rasa kena rupi dosa. Namun di alhamdulillah ayna di tempat ku Allah Subhanahu wa ta'ala di satu sasi Ramadan. Iji, ikmana sarung di sasi Ramadan iya, kamu orang sadaya nanti gerben keimanan kurang, ada sementara waktu sasi kamar iman kurang pada kira. Iman kurang rada besar, iman kurang sadaya nanti. Rada tahu dah dengan berat seluruh ayatnya iman kurang semakin giat kata Tuhan kurang sadayana semakin giat nomor kandana mengendalikan hawa nafsu kurang sadayana nafsu kurang sadayana ditahan kan nafsu ayat nafsu menyenangkan manfaatkan nafsu semangat karena kerja nafsu semangat karena ibadah kita saya tapi ayat nafsu anak-anak menyenangkan ngajar muslim karena kurang sadayana minatkan ke orang sadaya ayat nafsu. Upami orang sadaya biasa merekkan nama nafsu, maka dalam Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim wa da'aflah al-zakkah maka kau kejauh di anusara bukan bersih biasa merekkan nama nafsu karena Allah bila ingin dari namun orang biasa nafsu, maka orang kau jadi cilaka. Waktu hoga desa, orang belum terjadi rugi tetiasa nahan nafsu. Kados. Nomor sarayana para ibu hadirin sadayana, mudah-mudahan hikmatnya saur orang sadayana. Biasa memperhalus perasaan orang sadayana, nyemutan orang batin orang, rasa orang menjadi lembut sehingga timbul rasa kasih sayang. Naikkan orang sadaya itu saurkan ikan kabayangkan jalmi miskin pakir miskin anak yatim semakin kurang sadaya yang diurus semakin kurang sadaya yang merawas sabab merawas kurang sadaya betapa laparnya kurang dimana nika saur sasi Ramadan misya betapa hausnya dinakalika tengah dinten lebak binti kebon kurang sadaya buah-buah timbul rasa kasih sayang halus perasaan orang sadayana maka lembut hati orang sadayana dia sama rasakan penderitaan orang-orang di sekitar orang sadayana harus insya Allah nomor empat nakas mecahkan karena sahwat orang sadayana lewat sahur sapa lepas dihanyina hadis sosok di unikakan di antar wisnaya masya Allah sabar kami orang sadayana mampu sama kami cengkak direng-rengan arah cengkak nika sok nika kami itu mampu ayah kamu syarat ayah kamu nifayah kata nabi itu mampu ayah kamu mampu maka salurkan cium
kanjeng Nabi Fa'li di Saum, maka saya akan keluar kanjeng Saum. Sebab lu ayah Saum bakal menggak dan bakal menahan dengan ayah nafsu. Karena lu ayah Saum yang tahu isna hiji mana kamu niatan keimanan, keislaman orang, kakak aku kurang ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus nomor kandungannya yang tahu isna orang biasa su nomor kandungan ngelembutkan perasaan orang sadayana. Nomor keempatnya diantawisna mencahkan sahabat orang sadayana. Kalau pasti adiknya insya sampai saat itu insyaallah pakri mudah-mudahan pada jantung Yuswa dan sadayana kalian sini sarehan jasmani kata rohani mudah-mudahan Allah Subhanahu lewat salam ayat dan salam kurang sinaya di nafana piala Allah Subhanahu wa Ta'ala sinaya dan kedini salam kurang kedina rahmat ketutup makfirah di Allah Subhanahu wa Ta'ala amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu wa para bapak putri penerusnya di halaman sang itu anak kafihatur mudah-mudahan suasana sang istri kaya manfaat khusus kamu pribadi umum kamu sadayana kakiran buah kalam umat anak biasa daya nakal aku setelah langsungnya di Primadoa semalam ini suruh kerja campuran 18 malah ia gantar kakak hitam di kampungnya kiaman aku mudah-mudahan kalau mati sadayanya tinang tos pilih kita cari usah Primadoa selalu lepatnya tinang awas dan ayat Al-Qur'ana lepati nama kalau kita kunci namun saja bina mudah-mudahan Allah berusaha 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 Aqul qawli hadza astaghfirullahal azim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atsil qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam.